Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bidaraini. Faslun ari ieu teh sahiji pasal surutul Fatihati ari syaratna ngaos Fatihah. Eta syaratun aya 10 at-tartibu kahijina kedah tertib. Wal muwalatu sareng kaduana kedah tuluy-tuluy. Wa mura'atu hurufiha sareng katiluna ngajaga kana sadayana huruf Fatihah. Wa mura'atu tasdidatiha sareng kaopatna ngajagana kana sadayana tasdidna Fatihah. Wala yaskuta sareng kalimana ulah cicing si jalma saktatan tawilatan kana cicing anu panjang wala qasiratan sareng cicing anu sakedap. Yaksidu biha anu ngamaksud si jalma kana cicingna teh qot al-qiraati kana megatkeunana bacaan Fatihah. Wa qiraat tu kulli ayatiha sareng kagenepna sarat tanggal Fatihah teh nyeta maca sadayana ayat Al-Fatihah. Wa minha sareng eta tetep tina sapalina surat Al-Fatihah teh al-basmalah tu ari bismillah. Jadi bismillah teh bagian tina surat Al-Fatihah. Wada mulah ni sareng katujuna ulah nyadelkeun si jalma al-mukhili anu ngaruksak ieu nyadelkeun kana bacaan Fatihah bil makna kana maknana. Wantakuna sareng kadalapana kudu kabuktian ieu maca Fatihah teh halatal qiyami dina nalika ngadeg fil fardi dina nalika urang salat fardu. Wa yusmi'a sareng kasalapana kedah ngupingkeun saha nafsahu dirina eta jalma al-qiraata kana bacaan Fatihah. Walaya takhallalaha sareng kasapuluhna ulah nyelang-nyelang si jalma kana ieu bacaan Fatihah zikrun ajnabiyun ku zikiran anu sejen. Rukun salat teh kahiji niat, kadua takbiratul ihram, katiluna ngadeg, kaopatna ngadeg berdiri. Berdiri, berdiri itu wajib rukun sholat, ngadeg bahasa Sundana. Stand up, stand up. Kaopatna ngaos Fatihah, kaopatna teh ngaos Fatihah. Emut sahur bapak bahwa rukun nu 17, rukun sholat nu 17 teh kabagi tilu. Hiji rukun kolbiah, dua rukun kauliyah, katiru rukun fi'liyah. Kolbiah, kauliyah, fi'liyah. Ki, ki, f. Kolbiah, kauliyah, fi'liyah. Kolbiah te rukun hati, nyata niat. Soli fardo subhi. Rokataini mustaqbilal kiblati adaan fardo lillahi ta'ala. Eta teh rukun kolbiah diaosna nalika urang takbiratul ihram. Kudu diajar Allah niat abdi sholat subuh dua rakaat. Nah teh unku bahasa Sunda mayun ka kiblat adaan lillahi ta'ala bar. Kudu diajar. Sabab urang teh dipiwarang ku agama teh salat teh diperbaiki, ditingkatkeun. Nah, tah kolbiah eta mah teu kedah diucapkeun, ayana na hate, hate nu nyariosna, ngaretegkeun hate, hadirkeun hate bahwa urang teh nuju mayun ka Allah. Sebab sebaik-baiknya komunikasi dengan Allah itu ya nalika urang salat. Kan dicarioskeun lamun hiji jalma salat diibaratkeun lah Allah aya di payununana. Allah senyum, Allah bahagia. Sanaos eta jalma teh ahli maksiat tapi Allah teh senyum mandang ka eta jalmi teh. Nyogi jalma teh ahli maksiat tapi masih kena inget ka kami. Ngesolat teh misalkeun maksiat deui, ge salat asar Allah senyum deui. Dihapus tuh dosa di duhur ka asar. Kulantaran anjeunna ngadegkeun salat.
Allah mandang di ya. Kadua aya nu namina rukun qauliyah 5 ya, hiji takbiratul ihram eta kedah qauliyah teh hartosna teh kedah dicarioskeun kedah ka kuping ku kecepil urang walaupun laun. Allahu akbar tanda diturunkeun tekenging nyos Allahu akbar nu lima ieu naha teh tekenging teu sah tapi kedah dicarioskeun sanaos laun. Cirina rukun kauliah teh hiji bibirna bergerak, kadua aya hawa yang bibirna bergerak ge tapi cicing mah tapi pan bergerak pasti lamun suara keluar aya nu keluar suantenna hawa anu keluar hiji Fatih hiji naon takbiratul ihram kadua Fatihah katilu tahiyat kaopat salawat kalima assalamualaikum salam teu keing jempen ieu mah teu sah salatna ku diulang deui atuh astagfirullah tadi maca salawatna jempe nya diulang deui ya, jadi Allahu akbar mun urang ngamakmum beres makmum beres imam ngawas al-fatihah tah saur imam Ghazali mah lamun imam tos beres ngawas fatihah dia berhenti ngasih kesempatan ke orang lain si makmum supados tiasa ngawas contoh walau dolin amin calikul imam teh antep sakira-kirana makmum maca fatihah mun tiasa mah nanti orang mah teu lazim mun imam terus waladolin terus orang makmum amin sok langsung tah saur imam al-ghazali mah kada jempe heula calik heula we beres bismillahirrahmanirrahim kira-kira baca fatihah kul huwallahu ahad nami ngaus tilu tahiyat kedah ditarikeun urang ngaus al-fatihah tos tos imam urang ngaus fatihah kedah dicarios tak kedah kitulah ulah baleng katilu tahiyat at-tahiyatul mubarakatus salawatu taibatulillah assalamualaika ayuhan nabi wa rahmatullahi beres salawat tugikan asyhadunya terus salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad eta nu wajibna dugi ka dinya bade dibereskeun fil alamin dugi ka fil alamin itu lebih baik itu sunah tapi na salat mah lamun jalmi teu ngalaksanakeun sunah teh rugi ya sabab sunah na salat mah lir ibarat di pahalaan wajib maka setiap orang yang salat itu tentu pahalanya bakal beda ieu mah jalma pinter salatna teh beda hargana ieu mah jalma biasa-biasa beda hargana si garak sukan baju kan baju padahal mah baju sami tiung padahal mah tiung sami nah amun denai hargana sekian amun tiung biasa sekian padahal dua-duana tiung dua-duana tinu kain tapi bahanna beda dianggona beda terus terakhir salam eta kedah assalamualaikum kedah dinyarios urang teh tah sisa narukun fi'liyah fi'liyah teh hartosna padamelan naon siantawisna rukun fi'liyah pagawean rukun fi'liyah teh diantawisna hiji berdiri nya kadua ruku tilu tumaninah naruku opat itidal lima tumaninah itidal tah eta dugikeun terakhir ngucapkeun salam bari mastaka urang teh kitu tah gerakeun ya tah rukun-rukun fi'liyah ge kurang kudu dijalankeun matak peryogi urang nu tiasa nganilai salat urang saha nya guru urang nu paham pak cing abdi pangmarioskeun salat sok diperhatikeun
di awal sampai akhir. Kumaha socakna, kumaha panangana, kumaha sampeana, termasuk bacaan lagi kudu dipariksa. Mun urang ngaos Al-Fatihah badhe diwasol, ulah sok di perenkeun. Contoh kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ongko diwasol. Tapi huruf mim terakhir teu dibaca harokatna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mun badhe diwasolkeun. Mun badhe liren kada liren. Bismillahirrahmanirrahim. Sanapas. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu kesan napas usahakeun. Ulah dugi ka dua napas teh. Contoh nu dua napas. Bismillahirrahmanirrahim. Kecoy mun aya syarat, aya ka hiji teh sigana batung. Teu jadi, itu beda lagi ceritanya. Sanapas diajar tuh. Kalau napasnya enggak kuat itu. Ya enggak, ini maksud Bapak teh. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik napas sekali. Alhamdulillahirabbil alamin. Tarik di napas, tarik napas. Teh kan nanti kita kalau baca ngebuang napas. Arrahmanirrahim. Mun bade liren ni rahim bener. Tapi mun bade dihijikeun sareng ayat selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrah tadi awas huruf harokat akhirna ayat Al-Fatihah teh. Itu etikana, tata krama, tajwidna. Kumaha syarat ngaos Fatihah? Hiji, tartib. Artosna berurutan. Di ngawit Al-Fatihah teh 7 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji. Alhamdulillahirabbil alamin. 2. Ar-Rahmanirrahim ayat 3. Maliki yaumiddin 4. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5. Ihdinas siratal mustaqim 7. 6 tuh. 7. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tah kada berurutan. Tekenging diacak. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Diacak. Ayat kahiji, katilu, kadua, katujuh, kalima, tesah. Tesah sholatna tuh. Kadua anaknya. Jadi kedah tertib. Tertib teh berurutan. Wal muwalatu sareng kadua anak kedah tuluy-tuluy. Bersambung. Bismillah bersambung ayat 1 2 3 ulah kaselangkan ulain katiluna wa mura'atu hurufiha kedah tiasa ngajaga marwahna marwah teh sengajaga huruf-hurufna atau kudu diajar ulah fa dibaca qaf atau menjauh teuing dal dibaca za misal kha dibaca ha. Bismillahirrahmanirrahim. Kecuali memang anu sapertos kitu kayak di Jawa. Teu bisa nyebut ha. Mun di Sunda. Mun di Sunda teu bisa nyebut hese gitu. Za. Pahiri we jeung za. Allazi. Aya wae teh. Nya. Allazi hazi ta'ri tos kitu mah. Vokalnya udah gitu mah enggak masalah. Maka sebaik-baiknya imam tuh pertama yang tahu ilmu sholat. Terang rukun sholat. Terang syarat sholat. Terang pabatalan sholat. Terang sunnah sholat. Nembe nu tiasa baca Quran. Anu reres. Alhamdulillah. Bisi we nengos gitu. Terus nuka opatna. Wa mura'atu tasydidatiha. Kedah ngejagi tasjidna. Mana tasjid Fatihah? Kayak diterangkan dia. Contoh tasjid kahiji. Bismillah. Millahirrah.
Bismillahirrahmanirrahim. Tong diaus Bismillahirrahmanirrahim. Sudah terang mana nu kedah di tasjid mana nu tekedah. Terus wala yaskuta saktatan tawilatan wala kasiroh jeung ulah calik sebentar atau lama anu ku eta calik teh aya maksud rek megatkeun Al-Fatihah. Contoh Bismillahirrahmanirrahim heuk cicing boh sakedap boh lama Arrahmanirrahim tah keur eureun kitu teh aya maksud rek megatkeun Fatihah. Rek dipegatkeun Al-Fatihah maksudnya rek diulang. Tah ulah diteruskeun. Diulang deui mun aya maksud kitu mah aya niat sapertos kitu mah. Atau maca Fatihah diselangi dengan zikir yang lain aya di dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Arrahmanirrahim. Allahu Akbar. Maliki yaumiddin. Subhanallah tekenging walaupun nahate tekenging selangsung nah papan saya dah saya ge aya tempatna tuh. Terus kedah ngajagi ayat-ayat Al-Fatihah jeung bismillah ge tina bagian Al-Fatihah. Tah lamun urang meyakini bahwa bismillah bagian tina Al-Fatihah terus imam urang teu wajib maca bismillah urang kada salat nyarira. Contoh, pan aya nu teu ngawajibkeun Al-Fatihah bismillah. Bismillah mah sana sebagian Al-Qur'an. Sana sebagian aya wios eta mah pendapat. Jadi nu sebutna Al-Fatihah teh dingawitan alhamdulillah sareng sampai waladulin. Heuk urang teu terang imamna teh teu wajib ngaos bismillah. Ari urang ngawajibkeun diri maca bismillah ku sabab elmuna. Maka urang kada mufarroqo, tekenging ngahiji. Batal salatna. Oh, si anu mah data bismillah teh teu wajib. Ulah ngamakmum ka dinya. Bisa we urang mah. Buat apa bermakmum kalau salat kita tidak sah? Sedangkan cek Imam Syafi'i bismillah itu wajib. Bagian dari surat Al-Fatihah. Wa min hal basmalatu jeung tina bagian huruf atau kalimat Al-Fatihah itu adalah bismillah. Terus wa adamul lahni al-mukhilli bil makna. Ulah sok nyadelkeun ngaruksak ku eta dicadelkeun teh ngarusak makna. Contoh ya, kamu kalau baca iyyaka na'budu hanya kepada Allah kami menyembah. Tapi lamun iyyaka tertulis tasjid iyyaka na'budu ya tertulis tasjid maknanya beda. Ka matahari abi ibadah tuh. Wah itu apal mati masalah, mun apal mencilaka, hanya nyembah ke matahari. Ya, tuh seerta. Terus wa antakuna halatal qiyami fil fardi. Ngaos Al-Fatihah teh urang neker ngadeg, ngadegna tos sampurna. Tos sampurna bener-bener ngadeg. Terus wa ayusmi anafsahul al-qira'ah awasan patiah teh lamun urang sholat nyarira pan sholat teh subuh ditarik kenyak duhur laun sir asar sir laun sir teh maghrib jahar isa jahar lamun urang sholat nyarira maghrib subuh isa dilaunkeun wios nyewios ditarikkan maksud bapak teh terus jika badai sholat berjamaah wios ngan tetap Al-Fatihah mah kada rada ditarikkan ya. Ayusmi anapsahu kedah kekuping kudirina kucepilan teh
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tah, itunya. Wala yatakhallala dzikru ajnabiyun. Dzikrun ajnabiyun. Tong di sela-sela seperti sik bapak tadi. Ya. Arrahmanirrahim. Allahu ghafurur rahim. Maliki yaumiddin. Inna lillahi wa inna ilahi roji'un. Tekenging. Tekenging sholat. Tah. Mun orang sekedik-sekedik orang. Oh gini al-fatihah teh orang teh salah. Ya. Kudu diperbaiki. Margi. Mun sholat natos laresmah. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tah sholat masih gak obat. Lambat laun ge urang baong jadi bager, urang ripuh bakal jadi senang. Makana lamun urang seueur masalah, pariksa salatna. Mun urang seueur kabingung, pariksa salatna. Boa-boa urang teh salatna teu bener. Nah, urang teh ngapalkeun ieu teh bet pohoan wae. Pariksa salatna. Nah, urang teh bet dimusuhan wae. Pariksa sholatna. Pertama yang diperiksa manusia jika ada gangguan bentuk apapun adalah periksa sholat kita. Ulah kanyalahkeun batur.